Deng, Ray, and Matt. Cerita tentang nyundatan di urang boga sejarah. Di urang teh aya Sunan Prabu Kian Santang anu terletak ayeuna di Godog, Gunung Suci, Garut. Nu kabeneran sim kuring ba'da haul kamari teh ieu rek ziarah ka Godog. Haji Agus Salim bisik-bisik, kemudian Haji Rusli ka bumi nyuhunkeun ngariung malam Jumat anu bertepatan sim kuring rek ka Garut ziarah. Ya alhamdulillah nu tadi nama berangkat teh tadi teh isuk-isuk pending, jadi ayeuna ayeuna berangkat tadi gitu don jam 2 atau 2.30, terus acara ngariung kayak dilanjut isuk ke Garut rek ziarah. Di urang aya Prabu Kian Santang, putra daripada Prabu Siliwangi, putra daripada Prabu Kitu Satwu Kencana, putra daripada Pajajaran. Jadi ti kerajaan Pajajaran. Dek nanya kamu Haji Pendi, ai kerajaan Pajajaran letaknya di daerah mana? Bandung. Tuh kan? Tambah pasar Pajajaran. Ya Allah. Mantak ulah disangka nyana diajak ku Haji Agus, Haji sarua pinter atuh teh. Diajak mah diajak bae. Jeung lain teu dibere nyaho. Isuk-isuk dibere nyaho lohor geus eueuh. Maghrib dibere nyaho atuh jam 12 geus eueuh. Eta ilmu bisa kitu ilmu. Lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Singkat bae ieu mah. Tahun 1315 Masehi diangkat Prabu Kian Santang jadi panglima perang. Kulantaran nyana diangkat jadi panglima, nyana neangan musuh. Di Bogor saha nu jago, di Jawa Barat saha nu jago, di luar Jawa Barat saha nu jago. Bebejalah ka bapana Prabu Siliwangi, Abah kula diangkat jadi jelema sebagai panglima perang, asana datang ke saat ieu can nyaho ka getih kula. Hayang nyaho ka getih kula, tunjukkeun bejakeun saha nu panggagahna, khususna di Jawa Barat, umum nama di Indonesia atau di dunia. Eta bapana teu bisa ngajawab, teu bisa ngajawab. Cek bapana eueuh deui nu panggagahna mah, nu mantak anjeun diangkat jadi panglima teh saat ieu mah anjeun nu panggagahna. Eueuh deui. Perang jeung saha bae ge moal aya nu mahi ka anjeun mah. Keur ngobrol kitu jol aya aki-aki. Cek aki-aki teh ulah kitu, sebab dunia lain Indonesia doang. Kerajaan lain di Indonesia hungkul. Besi hayang nyaho nu gagah saat ieu panggagahna sadunia eta ayana di Mekah. Ngaranna saha ki? Ngaranna Sayyidina Ali. Barang geus ngabejaan kitu les eueuh aki-aki. Nyana terus bae neangan neangan jalan ke Mekah hayang kapanggih jeung Sayyidina Ali. Padahal Sidina Ali teh kapan geus maot jauh. Iyalah kehebatan Sidina Ali karramallahu wajah. Di alam barzah nyana mah bisa muncul. Nyana neangan jalan kumaha carana hayang ka Mekah. Dipapatkeun elmuna eta mah sarua ilmu eta mah sebab nyana can Islam jeung ilmu nu dicekel ku Haji Pendi. Nah eta babacaan ge boro-boro urang jin ge teu ngartieun. Eta hebat Haji Pendi. Nu mantek nyana kukula dianggap bisa bahasa eta, bahasa jin nyana ge termasuk min jumlatihi. Akhirnya dibaca babacaan eta langsung sehiber datanglah ka Jidah. Begitu datang ke Jidah, luak liuk tanyaeun eueuh. Begitu tanyaeun eueuh ka saha ieu si nanya, katingali di kajauhan aya aki-aki. Diudag ku nyana, barang diudag kebeneran kapanggih jeung aki-aki eta ditanya mirip-mirip jeung anu harita aya di kerajaan. Aki-aki teh asa siga kieu. Lah lamun ku urang di dalam meureun siga si eta bae aki-aki teh kitu. Ngan itu mah gagah ieu mah wallahu alam. Tah barang nanya aki ari ieu nagara naon? Jidah. Eh Jidah ke Mekah deket deket. Ke cak aki emang aya naon kula hayang kapanggih jeung ngaran Sidina Ali bejana pangjagona. Bener cek ada. Bisa mun hayang kapanggih lain bisa deui hayu dianter. Nah lamun aki daek nganter kula bunga luar biasa. Ya anter. Ayo dianter lempang sekitar 50 meter cek si aki. Aduh hampura jang. Tungket aki tadi tuh diurut ngobrol urang tinggalin, coba pang mawakeun ka dieu, pang mawakeun cepet, lompat langsung aya tungkedna di dinya cabut, dicabut teas sakali teas dua kali teas tilu kali teas kene bae sia tungked aya-aya bae ngahesekeun ka aing, dipapatkeun ku nyana bahasa cuas-cuasna nu tadi teh. Begitu dipapatkeun diangkat, Masya Allah lain kaluhur beuki ka handap. Sakali deui angkat make papat anu luar biasa beuki ka handap, katilu kali dinyakeun kaluar getih sabulu-bulu. Tidinya nyana ngahuleng si aki datang deui, jang aya tungkedna aya atuh lain diangkat beuki horeng ieu mah tungked meureun jadi ka jero teu bisa kaangkat ieu baki teu bisa kaangkat. Coba ku aki bismillahirrahmanirrahim diangkat jababari, Masya Allah cekian santang babacaanna kok aneh, babacaanna kok aneh. Cek aki-aki ente boga kesulitan naon bae, boga kesulitan naon bae, bacaan bismillahirrahmanirrahim. Lawang hese dibukana sok bacaan bismillahirrahmanirrahim. Mantak Haji Pendi pernah harita lawangna dikunci maca bismillah ngencengan. Horegan bismillah ge lain sa bismillah bismillahna. Lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun. Atuh pamalingan ge bisaeun, DPR ge bisaeun maca bismillah. Atuh pan wallahu alam ka ditu mah. Ja pemerintah ge aya di ceramah maca bismillah heula ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah nyaho ingetna ka mana? Coba ih pemerintah sia mah jahe. Dasar pikiranna ka jahe mah. Waduh, dasar pamajikan keur maot geus maot inget ka dinya bae nya. Berarti bener ieu mah tadi di mobil ge cenah kira-kira di Cikarang aya tuh aya mah aya sanu daekeun. Ya Allah ya Rabb. Nah, bacaan bismillah. Akhirnya nanyakeun manehanna ki baca bismillah eta aya syarat henteu lamun hayang manjur? Aya. Syaratna kumaha? Syaratna kudu maca dua kalimat syahadat. Nah, engke bae heula kita mah urusan maca dua kalimat syahadat, penting kula kapanggih heula jeung Sidina Ali. Hayu, Hai kapanggih jeung Sidina Ali mah hayu. Diajak ku si Aki lempang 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 di jalan aya nu nanya. Cek nu nanya teh, "Tuan Ali punya di mana?" Ah, kagetnya na. Ti anu lempang deui. Kiai dia nu nanya, "Sidina Ali di mana?" Mun bahasa urang nya bahasa Arab. Ti anu beki beki pertanyaan bae dina hatena, asala ieu Sidina Ali heuh, asala ieu cak. Tilu kali jelema nya sasalaman, nya nanya, nya pelukan. Akhirnya nya nanya ka ieu ye ka nu katilu. Mun cek urang mah ari ieu emang saha nu asli? Ieu lah Sidina Ali. Masya Allah cak nya. Atuh langsung ditangkep. Atuh lain bebe jati tadi ngisin-ngisin kula bae. Paingan eta tungked kukulan diangkat teu bisa. Aju ku anjeun mah bisa. Nah, kuari geus kanyahoan bahwa kula Sidina Ali. Ente kan di Indonesia teh ndek neangan jago. Ndek hayang tarung henteu. Boro-boro tarung jeung jelema ngangkat tungked ge geus teu kuat. Tah, jelema arif, wali Allah, kekasih Allah teu kudu gelut dek dakwah teh. Ngarupa ngarupa bae henteu kudu woh, saudara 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 saudara. Atuh ieu mah ieu ieu tadi pendi mun dakwah lain ngalobaan Islam, lain ngalobaan, lain lain ngayak, lain yakin ngalobaan lain, bahkan anak nage arindit. Ayolah akibat lalagaan dakwah nu asli seperti tadi, bil ahwal, bil af'al, karak bil aqwal. Masya Allah karim. Kos gitulah akhirnya dipeluk, sanggeus dipeluk kula menta jampe nu tadi. Cek Sayyidina Ali, bisa dibikin jampe nu tadi asal maca dua kalimat syahadat. Ayeuna kaula dek baca dua kalimat syahadat. Sok dibaca, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beres, langsung berangkat ke Indonesia. Hiber teu bisa lantaran babacaanana nu tadi makan babacaan Hindu, kuari makan geus Islam. Kunyana dibaca babacaan-babacaan nu tadi teu manjur. Akhirnya maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Rada hampang tapi can bisa hiber, rada hampang. Coba Bang Haji bismillah, coba kikituan, coba baca sekali, baca dua kali, tilu kali. Dibere cara ku Sidina Ali, hei anjeun teh ayeuna geus Islam, deuk hiber ka Indonesia moal bisa make bahasa jeung wirid anu sok dipake ku anjeun. Bacalah bismillah jeung bacalah ieu ye wali bejakeun anu ieu ye nama. Bismillah na baca 9 kali ulah napas, tambahan baca ieu perem, sok berangkat. Dibaca sesuai jeung perintah Sidina Ali. Set, datanglah ke Bogor. Tidinya menghadap ke bapakna, bebeja bahwa kaula selama ieu teu aya nang tangan Sidina Ali nu gagah teh ternyata lain sembarangan, horeng gagah teh gagah zahiran wa batinan. Kula geus asup Islam. Bendulah Prabu Siliwangi. Akhirna indit Prabu Siliwangi. Sanggeus teh indit tetep bae anjeunna kan diangkat jadi panglima, terus dakwah. Dakwahnya terus ngajakan Islam, ngajakan Islam. Ngan harita aya jelema nu ngomong, Prabu, ari anu Islam mah biasana sok disundatan. Nah, cek badan kula ge inget, kula ge harita ku Sidina Ali disundatan cek nya. Maka wari ente nu paheulana disundatan, mangga disundatan ku nyana, disundatanna kabeh. Kabeh set henteu disesakeun jang pamajikanana jeung tunggul-tunggulna bea kabeh. Didinya lah langsung ngagoler bae bae lah atuh kabeh beak. Maka pas di daerah anu disundatan paeh teh eta teh lemburna ngaranna Islam Salam. Islam Salam nah atawa Islam Nunggal. Islam Nunggal nu kabelah dieuna, nu kabelah dieuna dibahasakeun ku urang Garut mah salam nunggal. Tadi nama Islam Nunggal kulantaran rada hese dilempengkeun salam nunggal. Tidinya Sidina Ali ke Mekah deui, hayang kapanggih jeung Sidina Ali lantaran nu disundatan paeh. Bebeja nyana, "Tuan Ali, hampura kula di ditu nyundatan, kok kula mah teu paeh." Ai itu mah paeh, kumaha cara nyundatan? Dibeakeun kabeh atuh, deuleuh heula. Deuleuh heula nu maneh beakeun teu? Henteu atuh, ulah kabeh-kabeh. Maka dibere cara nyundatan ku Sidina Ali netalah seperti pengkong-pengkong nu baraheula. Akhirnya langsung merdeka Indonesia kujara disundatan simpreng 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 simpreng. Nah, iyalah sejarah nyundatan. Di samping eta Prabu Siliwangi kaditu deui guguru nyundatan oge guguru guguru keislaman untuk keyakinan-keyakinan supaya mantap deui. Nyana di ditu diganti ngaranna nu tadina Prabu Kian Santang diganti ku Sayyidina Ali menjadi Sunan Rahmat. Sunan Rahmat baliklah ke Indonesia. Begitu balik ke Indonesia, manehanana terus dakwah nyundatan, dakwah nyundatan terus. Manehanana bebeja ka bapana Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi diajak Islam tetap teu daek, sekali, dua kali, tilu kali. Ketika Sunan Rahmat keluar, keluar dakwah, Prabu Siliwangi manehanana dengan bahasa manehanana meminta kakaruhuna supaya ieu kerajaan dirobah menjadi hutan. Maka seketika etalah ku embung-embungna asup Islam, Raja Pajajaran dirubah sakicep menjadi hutan. Konon anu kuari terkenal hutan tersebut adalah nu aya di Bogor. Ngaranna naon, Karang Haji Pendi? Nu di Bogor teh nu sok kaditu kadaritu jelema leuweung teh, leuweung naon, leuweung naon? Lain ya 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 na tuh ceput naon naon? Wah ya, nu di Bogor nu sok rame. Masya Allah teh si uka nyaho jasanya naon. Ayo jauh di bejaan. Etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya balik Sunan Rahmat ke kerajaan berubah, sengesta berubah menjadi hutan. Nyana mohon ke Gusti Allah supaya bapakna muncul. Barang muncul, muncul berubah menjadi maung. Nah, iyalah nyana dumadeheus ka Gusti Allah, "Ya Allah, ya Rabb, ieu teh maung lain samaung-maung, nah ieu teh abah kula, coba supaya bisakeun ngomong." Ku Gusti Allah maung dibisikeun, dibisakeun ngomong. Akhirnya walaupun wujudna wujud maung, diajakan ku Kian Santang nu geus berubah menjadi Sunan Rahmat supaya maca dua kalimat syahadat. Tidinya nyana tetap godeg, tetap godeg, diudag, diudag, ditepak ku Sunan Rahmat, lompat. Begitu lompat, terus diudag, lompat, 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 lompatlah ke Garut, ke Guha Sancang. Maka cicinglah didinya lantaran aya alamat. Cek alamatna, ulah diudagkeun, antep anjeun, anjeun bapak-bapak di mana-mana anjeun hayang kapanggih jeung bapak, coba anjeun datang jeung keturunan-keturunan anjeun, datanglah ke Sancang. Maka kuari masih sangar keneh mun hayang kapanggih jeung maung, datang ke Garut, ke Guha Sancang atau Leuweung Sancang. Ngan ai hese-hese teuing mah atuh jasi eta ge rupana kadang maung ieu, kadang-kadang maung lagi sarua bae. Nah, ieu mah maung tutul meureun nya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya baliklah Sunan Rahmat ka Pajajaran nu geus berubah menjadi leuweung. Nyana nyokot taneuhna, sageusna nyokot taneuh dikuatin ke peti sekitar segede kieu peti ye, dibawa ku nyana. Hasil istikharah manehanana, ieu peti nu geus aya taneuhan bakal jadi ciri di mana peti ieu godeg, peti ieu godeg, godeg teh oyag-oyagan robah, berarti kula cicing didinya tafakur sampai maut. Dibawalah ke Gunung Tasikmalaya, ditenden didinya selama 1 minggu, terobah, tegodeg. Dibawa deui ke Gunung Cirebon, Gunung Ciremai, dibawa ditenden deui dihareup, Nyana bertafakur ke Gusti Allah saminggu cicing bae teu robah teu godeg. Dibawalah ke Gunung Suci Garut, ditenden kakarek sapeting doang, ieu geus godeg. Nah, berarti kaula kudu cicing di dirobah godeg teh menjadi godog. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terus banehanana tafakur, terus banehanana mujahadah di gunung eta, lain berarti can jadi wali Allah untuk terus naikkeun makomnya na, naikkeun pangkatnya na, jeung embung balik deui ka pajajaran, kerajaan-kerajaan diserahkeun kabeh ka ahli waris anu sejenna. Manehanana mah hirup menyendiri, tafakur euweuh nu nyaho, mujahadah riyadhah terus di gunung suci datang ka maot. Nah, gitulah para jamaah muslimin wal muslimat, cerita asal usul tentang nyundatang. Berkeliaranlah akhirnya guru-guru anu bisa nyundatan asli dati Sunan Rahmat, terus ke Karawang, terus ke Cikarang, terus ke Tangerang, terus ke Serang, terus ke mana-mana. Baheula mah di Sundatan sekaligus sekaligus aya babacaan-babacaan khusus di Sunan Rahmat ti dituna ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka maotlah anjeunna di luhur gunung suci Godog nu tadina godeg. Kemudian asli nyana ngaran Prabu Kian Santang, dirobah diganti ku Sayyidina Ali menjadi Sunan Rahmat Suci Godog, berarti keturunan Pajajaran. Nah, iyalah anu terus dakwah dakwah dakwah. Alhamdulillah Jawa Barat khususna, umumna nyebrang terus ke Lampung, terus ke Kalimantan. Iyalah Sunan Rahmat Suci nu nyana mengakhiri hirupna sorangan di luhur gunung. Mantak besi aya di Cikarang kuari anu haju hirup sorangan eta ge buat teuing, ulah sok suuzon meureun nya, eta ge termasuk aya tetesan gede hutang. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lantaran batur kula ge kadang-kadang nu ieu nyorangan nyorangan, kadang-kadang ditanya ge teu daek nembalan atuh horenganan henteu jauh urusanana seperti nu tadi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, sesuai jeung naon gitu garana, hajat ieu sesuai jeung maksud Haji Rusli nyundatan, silsilah nyundatan seperti tadi. Insya Allah simkuring malam ieu istirahat, kemudian isuk menuju Garut ziarah ke Raden Rahmat, diangkat menjadi gitu Prabuna dilengitkeun sebab eta mah kehinduan baheula, maka dijadikan adalah ngarana Sunan. Sunan eta asli nama cek Sunan Ampel adalah sungsuhunan. Sungsuhunan eta pangluhurna mun di bangunan. Geus lamun aya seorang wali kahiji, kadua, katilu geus jadi mursyid, maka disebutlah sunan. Kuari ge loba ye di Cikarang sunan-sunan loba, alhamdulillah. Kula ge ngadenge Karawang, Cikarang geus loba sunan ye, masyaallah karim, alhamdulillahirabbil alamin. Eta mah kudu hubunganana jeung nu gendut teh di dieu sakarang Sanen, Sunan Sanen, sebab nyana di ditu aya Kalijodo. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ila para aulia Allah, lamun wali sanga geus jelas Cirebon, kemudian Banten aya hiji nu mencil di dieu, ieu adalah Sunan kitu Raden Rahmat anu nyana diangkat jadi panglima 13 15, kemudian 13 50 manehanana naik ke gunung. Lamun 15 13 datang ke 15 50 seberapa tahun eta? Berapa tahun? Hah? 77 37 37 tahun nyana naik ke gunung. 7 tahun di luhur gunung, wafat. Insya Allah sekilas di sejarah kewalian aya lamun dicaritakeun kitu, guru-guruna, guru-guruna kabeh tertera ngaran-ngaran, keluargana tertera ngaran-ngaran. Nyana di Pajajaran ka manehna kalima, kemudian anak-anakna Prabu Siliwangi kabeh tertera dan lain-lain sebagainya. Aya selembaran-selembaran di kitab-kitab anu teu bisa dijual belikan ieu mah, nyaritakeun sejarah tentang asal usul nyundatan besi. Bang Haji Pendi hayang disundatan kedua kali, insya Allah di dieu besi aya rangda umurna kira-kira 35 tahun, bikin ka Haji Mamin. Tapi lamun aya nu 80 ka manehna. Sakitulah ala kadar di sim kuring. Nah, maka terakhir itu hapunten dina samudaya kalepatan. Sending Ray and Nat.